Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Anu pribadi subhanallah, al-mukarram Ibu Ustazah Ella, Bapak Kepala Desa Banjaran Wetan Sinaru Bagaimana, Bapak Ketua DKM Sinaru Pangkatna, tokoh agama dan ulama, para sesepuh, pemuda, pemudi, anggota majelis aku kepayun menggak dengan saya sekalian puji syukur Pak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu mana kalayan rahmat sareng karunia urang sadaya tiasa kumpul riung Pak Jombang pasar dina raraga pengajian tasyakur binikmah kemerdekaan Republik Indonesia anu ka Penghayaan salawat miwah salam mugia salamina malimpah ruah junjungan urang sadaya habibina wa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para kulawargina ka para sahabatna ka para tabi'in oge tekakankeun ka urang sadaya masalaku umatna anu insyaallah taat sareng tumut kana ajaranna. Amin. Amin ya rabbal alamin. Langsung ngarong dong. Hadirin anu sami dipahami, apunten pribados nuhun salaku panjaga acara di pangatur carita bade maos sabaraha ka acara anu Anu kedua, maksud kalam ilahi anu ditujukan ke Ibu Suciwati. Anu kaberarti laporan di atas nama DKI Masjid Miftah berikut sebagai perwakilan dari karantaruna. Anu katiluna yaitu bertesanah di atas nanti antara pemerintahan desa Banjaran Wetan anu bari didugi ke anu kaopat nyaeta acara inti urayan hikmah anu didugikeun anu bade didugikeun ku al-mukarram Ibu Ustazah Ella Kamilawati SPDI. Anu kalima sakantenan didugikeun doa inti anu al-mukarram. Anu kalagunana nyaeta panutup. Hadirin sadayana anu dipihorma supados teu kolong teh ngalangkas mangga urang boga acara nyaeta berbuka kalian sarankeun urang maoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kena acara hiji anu mana bade dieusiku. Maoskeun kalam ilahi anu bade didugikeun ku Ibu Sakamawati. Waktu sareng tokat asmanakeun. Dena kursi.
kegiatan Karang Taruna anu lokasina di Lompat Kampung Sukamulya. Nyuwun pantosan cenah sepuh-sepuh anu di Sukamulya. Karang Taruna teh hoyong ngayakeun pengaosan cenah didukung oleh semua insyaallah gitu ya. Terus itu oke para Karang Taruna ini karena pendidikan rohani kanggo isi rohani orang sadaya. Dan sarasna kanggo kegiatan mengisi kemerdekaan Republik Indonesia nu ke-78. Karang Taruna terus ngayakeun kegiatan nasawisna hingga dinten 17 Agustus 2003 terus ngayakeun pawai obor khusus itu dan diikuti warga tetangga yaitu muring kapengkolan terkena identik ketua Bangnya Santri Batu Kadut langsung IBI ke Sukamulya. Alhamdulillah kegiatan itu sukses kedutaan dan sekarang kalau kadoana Rabu 20 Agustus 2023 diterangkan ku kerak jalan sareng kegiatan lomba-lomba di kurang kali anu balita mereka anu semoga singkuring ini sareng aki-aki iringan kita saya alhamdulillah ya kita kaping 20 di payun terus kaping 27 gerak jalan ngiring gabung ke kecamatan anu di sponsoriku ketua Karang Taruna ayah di RW 04 Kampung Sukamulya. Alhamdulillah ayah nu nginginkan ibadah hadiah senagitanya. Alhamdulillah kita di Sukamulya terus ingin barokah di Allah Subhanahu Wa Taala yang menginginkan hadiah. Alhamdulillah. Terus kaping 2 September nyata kegiatan silapan rohani atau pengawasan di hadiri itu sepuh-sepuh sareng remaja Karang Taruna di RW 04 Kampung Sukamulya. Saterasna kanggo acara puncak rencana Karang Taruna badhe ngayakeun hiburan acara panggung musik sareng tarian anak-anak bobalitana atau anak remajana kaping salapan September tarian anak-anak conten juga Irang Agung Tabuh 11 Soni kita saja juga Tabuh 11 Soni maka orang siapkan anu sok miringan ajar eta tadi anak balita remajana tapi anu ku ibu-ibu anu aya di Kampung Sukamulya. Kanggo kaping 10 September acara puncaknya yaitu acara musik. Jemaah musik terus kanggo Karang Taruna tetapi remaja anu ngagemari eta musik anu dijugikeun di dinten Minggu dinten sarinten diteraskeun ketika kirang langkung Tabuh 12 malam Senin. Puncak kaping salapan anak-anak remaja kaping
Ngalimukan lagi nabung kanggo perbaikan kan tidak ayah. Dan serius orang suka mulia era Eropa oke sakit di nama kedah biasa misalkan bisikan. Utamina kamu perbaikan, sekarang kamu kawasan saya. Sekarang kan ruangan kita kasih sana di seluruh suka mulia. Ayah di Bundesna, ada di Tunjang, gitu. Di Bundesna, ada di Tunjang. Dan berapa istilah kamu ngobrolkan negatif ketika di orang-orang menilai anu positif gitu. Dan kamu mengajar orang percayaan kamu suka mulia. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saya orang Bengkora, antara di Pulau Lapa, kata ke tiasa kamu kayak akan bosan, kamu berjogi di pernikahan, berjogi di tetapkan keadaan. Berarti ada orang-orang yang mengelolana, ayah kasna, ayah kanggo upamanya saja kanggo Bundesna. Abang itu ya kita mau dengan orang saya ya panggung musik mantas lamina saya terus kan yang berpastia yang terus sama nongkrong gitu ya gitu pokoknya seperti di orang kan tapi harus sana yang terbang misalnya tapi orang jalan lah misalnya jalan apa adanya gitu bagi kita sebagai ikut boleh juga ke punten ada keluhan dengan kawan kades sana siap bisa gitu kira dibuktikan itu dah terang sederhana gitu saya kita kayak panggung kurang apa pasti bagus ada situ kurang bertahap yang sakit karena alhamdulillah panggung hotel genap terus saya di Ayeuna barangnya gitu katakan turun potongan papan terus tenda kami kagenap gitu terus saya terus siapmu saya kan kira dengan terpas ya terus awan gitu ya atur nuhun ka sadayana sakitu nuju biasa didugikan bahwa di kegiatan di masjid dan didukung ku para remaja dan taruna atur nuhun ku perdukungan sakitu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kemudian Bapak Ibu Wali Sadayana Anu Gusti biasa almarhum Asyikuri utami dimeraga perayaan dan hoyong memuaskan bila secara jenis kegiatan masyarakat kemudian bersekamo apalagi Bapak Ibu Sadayana saya proses serat-serat saya kemudian pembangunan alhamdulillah itu saya masih lebih dina maksimal lebih hari kegiatan sosial kira-kira kemudian akan senantiasa dan tahun ini bisa membantu. Kita Bapak Ibu Sadayana sebelum kita suhun insya Allah panjang sebelum saya sebagai kampanye dan waktosna itu sebelum hari pagi mungkin ya akhirnya kampanye lalu Allah orang insya Allah sebelum pagi-pagi baik sama Nabi sebagai dia berikan pipi berani sana itu kawasan bu hari waktu hari waktu cetrek pembunuhan cetrek narkoba positif bisa mudah-mudahan dia insya Allah berikan pembinaan dan kerangka kita minat pembunuhan saya kepada siapa kita terima suhun telah dengan sembunyi menjadi pelaku biar terkaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturkeun nuhun ka Bapak Kepala Desa Banjaran Wetan anu parantos ngambilikeun dalam mudah-mudahan biar sareng pamaksa dan Bapak Kepala Desa diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Urang didorong doa oge teh hilap pamunut pangintennya ieu mah kanggo warga Desa Banjaran Wetan terutama RW 04 mugi biasa ngalajengkeun deui atanampi ngarojong karena pamaksa dan Kepala Desa Banjaran Wetan. Maju terus, maju terus, maju terus, maju terus, maju terus. Mudah-mudahan garis manah nanti Bapak Kepala Desa aya manfaatna kanggo urang sadayana. Para hadirin anu berbahagia, reaksi acara anu katilu urang teraskeun we anu salajengna nyaeta mangrupikeun acara inti urayaan hikmah sareng doa akhir anu bade didugikeun ku Al-Mukarram Ibu Ustazah Hajah Ela Kamilawati SPDI. Ka Al-Mukarram Ibu Ustazah Hajah Ela Kamilawati SPDI. Waktu salah tempat kesempatan. Tes. Simkuring mayuna kukurilingan. Bilih ibu-ibu nu palih ditu bilih bade ngalih ka dieu mangga. Bilih teu katawis didinya nya, bilih narunutan. Mangga punten. Iya, mangga ibu-ibu biasa majeng tadi. Lebih dekat kepada ibu lebih bagus.
Nah, gitu boleh. Mangga. Biasa dikawitan? Ya. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dahu. Puji sinareng syukur mangga urang sanggakeun ka payunan Allah Subhanahu wa taala anu ku pangarsa mantena dina sonten ieu urang sadayana tiasa riung mungpulung dina kaayaan sehat walafiat oge sumanget anu ngagedur seja namihan ilmu sareng amal di payunan Allah Subhanahu wa taala sakaligus oge nemprakeun rasa syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin kahirupan ka urang nu sakieu sayana kalebet oge kemerdekaan Republik Indonesia anu ka-78. Mudah-mudahan naon rupi nu dilaksanakeun ku urang sadaya dina kasempatan ieu sing ngajantankeun catatan anu sae di payunan anjeunna mangrupikeun amalan sholihan, amalan mutaqabbalan. Amin ya rabbal alamin. Tadi jejer pamaksadanana parantos kadugikeun wireh ti Bapak Kades Banjaran Wetan, ti sesepuh oge ti panitia tadi parantos kadangu wireh urang di dieu teh sejak nemrakeun kabinga margi tos aya dina kamerdekaan. Namun pinangtos orang kedah uninga naon makna kamerdekaan teh. Margi aya anu ngahartoskeun ngareah-reah teh cekap cenah kitu nu disebat ngareah-reah teh. Tapi salaresna sadaya bangsa Indonesia kedah rempuk jukung kumaha cara ngajaga negeri urang supados aya dina kaasih sareng kanyaah Allah Subhanahu wa taala. Eta margina dina danget ayeuna insyaallah sim kuring bade ngabahas hiji ayat anu parantos teu bireuk deui anu insyaallah engke diuraykeun engke bakal nyambung kana pamaksadan urang sadaya. Suratna nyata surat Al-A'raf, surat kasabaraha Ibu surat Al-A'raf? Dihitung heula geura. Surat ka-7 ya. Kan sadayana seueur surat aya 114 ieu mah ditaroseun nu deetkeun ka-7 ayatna ka-80 genep surat Al-A'raf surat anu ka-7 ayat ka-80 genep diuningakeun dina eta ayat billahi minasyaitonir la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardi walakil kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Apa sakitu? Itu. Oke dibuka di bumi ya. Didinya teh Allah nguningakeun ka urang sadaya, jantan urang mah da umat Islam, jantan ngabahas kamerdekaan ge pasti kedah dikaitkeun kana Al-Qur'an, dikaitkeun kana hadis Rasul, malingke bakal kasimpulkeun kumaha sih mencintai negeri yang sebenarnya itu seperti apa. Margi tadi tos disebutkeun kagiatan sakitu seueurna sae. Ibu ngiringan balap kerupuk teh? Ngiringan ibu meda di bumi ge tos barang tuang, ibu nya tos biasa. Balap-balap sapertos tadi eta bagian tina sukacita urang salaku bangsa Indonesia. Namun tadi juga kadang kurang kumaha sikap generasi penerus, generasi muda karena sesepuh nu hararebat ayeuna malih nutos para rupus di payun, para pahlawan anu ngabela negeri na sakitu hapot-hapotan, maka generasi penerus kedah ngemut, kedah janten jalmi anu sae anu mupujuhkeun kasayan di ieu negeri supados tadi lungsur barokah ti Allah. Maka dininya disebutkan walau anna ahlal qura lamun seujana pangeusi negeri amanu wattaqau ariman jeung takwa jantan syarat utamana jantan jalma tanapi penduduk negeri nu dipikacinta ku Allah teh mung dua dina ayat eta mah amanu wattaqau kahiji ariman kadua takwa jantan iman sareng takwa. Pada tumaros kehadirin sadaya dina ieu waktos parantos janten nu iman sareng nu takwa teu acan. Insyaallah. Urang insyaallah we ngawalerna teh. Naon margi
margina pami ngawaler ku urang disebat abdi iman jeung abdi takwa sieun anu nyebatkeun dipengker pret sanadkan kitu. Non margina iman sareng takwa tuh butuh saksi. Siapa orang-orang yang menyaksikan bahwa kita itu iman, bahwa kita itu takwa? Pasti orang-orang terdekat paling tidak nyebutnya. Upami ibu takwa taroskeun ka carogena, upami bapak takwa taroskeun ka istrina. Ternyata penilaian masyarakat sareng jami-jami nu aya di bumi kadang teu sami. Margi urang mah keluar nu ditampilkeun teh nu saena we. Nya kitu nya keluar mah. Sim kuring teu apa ibu-ibu nuju amak-amakana siga kumaha teu apa. Nya nu apa teh saha pangeussi bumi pastina oge. Yang ternyata nalika dibahas tentang iman sareng takwa teh tetep menyeluruh kana sanes kantena. Nah dikait-kaitkeun sareng pangeussi negeri. Sabab ibu-ibu Allah Subhanahu wa taala parantos nyiptakeun ieu alam dunya teh sakieu saena. Dina ayat Al-Qur'an sabarakali orang nibatkeun Allah teh nyiptakeun langit sareng bumi. Langit sabaraha lapis? 7. Bumi? 7. Bumi 7, langit 7. Ya ibu ngaliang? Henteu. Tapi apa? Ngaliang ka handap henteu da sanes jangkrik urang mah. Tapi da sok maca Al-Qur'an Allah teu geuning membentangkan langit 7 lapis, menghamparkan tanah juga 7 lapis. Kanggo naon? Kanggo kahirupan urang sadaya utamina nyaeta manusia. Namun datos kitu ti awana manusia mah dipiharang iman tadi ge. Iman itu bukan hanya kata-kata malih disebutkeun teh dina kaidah ma al-imanu. Naon nu disebut iman teh? Nyata ma'rifatun bil qalbi wa iqrarun bil lisani wa amalun bil arkani. Nu disebut iman teh kahiji ngucapkeun dengan lisan. Lamun jalma nu iman ucapanana bakal ketinggal. Laras Bu? Aya karuas astagfirullah. Kok bisa menyebutkan astagfirullah? Apaan iman teh ya? Margi urang sadana kagungan Allah anu nalika disebutkeun teh jenenganna binga teh Allah teh inilah hambaku setiap saat menyebut namaku da Allah ge marentahkeun ka urang emot ka anjeunna teh kan diparentahkeun na surat Al-Baqarah nu ponok pisan surah anjeunna fadkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Fadkuruni prakarannya geura eling ka kaula. Janten Allah teh mewarang eling ka urang hartosna mun teu eling bukanlah hamba Allah. Alhamdulillah urang sok emut ka Allah tah basa emut ka Allah teh tuturkeun ku ucapan naon mah nu diucapkeunna mah disarasikeun sareng kaayaan. Pami ibu nuju sehat ditaros ku sanes damang ibu kumaha walerana alhamdulillah tuh aya kecap Allahna. Ari sadaya puji teh milik Allah. Saha nu maparin kasehatan ka urang Allah. Nu maparin kesejahteraan Allah. Nu ngahirupkeun Allah. Anu maparin rezeki Allah. Coba manusia bisa hirup dihirupkeun. Bisa beunghar dibeungharkeun. Piraku teu emut kana masihanana. Maka tadi dipiarang eling atuh. Ternyata nu tiasa eling ka Allah teh nyata jalma nu kagungan keimanan. Sok sanaos tu ucapan teu kaluar tapi si hate teh gumulung we sareng jenengan Allah itu. Maka kecap dikir 2 rupi dihartoskeunana. Kadang mengingat, kadang menyebut. Aya jalmi anu menyebut Allah tapi tidak ingat aya. Aya nu kitu. Menyebut nama Allah tapi teu ingat. Jika ibu nuju salat, sok kitu tara ngalamun nuju salat sok tah eta teh namina teh naon nya. Nu kitu teh menyebut nama Allah tapi teu emot. Allahu akbarai cenah kitu Allahu akbaraina teh janten nu emot teh sanes kana bacaan sanes kana makna tapi nu kabayangkeun teh eta nasi pulen sambal ledog lalab sambal naon margina margi salatna dina kaayaan lapar kantos kitu kantos ibu pame nuju salat inget kana hutang we nu diinget-inget teh ai tengah-tengah ngahulang ai bieu teh sabaraha rakaat 2 kitu 3 osok kitu sabaraha kali gitu. Jantan hartosna setan itu menggelincirkan kita dengan tata caranya. No hiji macina tara salat, tos halanganna tara salat sehingga mengaku umat Islam itu tidak pernah salat ya itu. Teu aya kasihan, teu aya kakeung padahal Rasulullah itu bainal abdi wa kufri tarkus salat. Cirina zaman nu kufur teh nyata nu wani ninggalkeun salat 5 waktu, wani ninggalkeun salat 5 waktu padahal itu diwajibkeun. Naudzubillahi min dalik. Nu kaduana cek setan keun we cenah salat
tapi kaula erek ngiluan basa manehna keur salat, maka orang dinaon dibikin lupa karena bacaan teh nu tadi. Jadi leresetan teh delekana teh luar biasa. Maka surah Allah wala tattabi'u khutuwati syaitani innahu lakum aduwwum mubin. Yang omat ulah dituturkeun setan mah. Nah, hapangna ulah dituturkeun atuh dangaranna ge musuh. Di mana aya musuh nyalametkeun? Musuh mangewa we, musuh mageuleuh we. Matak lamun urang nuturkeun manehna surak manehna mah. Padahal basa dituturkeun engke teh ibu tidak akan tanggung jawab. Nya makanya manusia sareng setan nu asup kana neraka silih salahkeun. Terus kitu Bu. Da anjeun nu kitu teh bet ngojok-ngojok jadi abis cilaka cek setan. Nah, tuh geus apa kuring goreng make nuturkeun tuh kitu. Beda sekali dengan Rasulullah ketika dituturkeun ibu-ibu kan bade ka sawarga teh naon menyeberang dulu ke jembatan yang disebut jembatan Sirat. Jembatan eta teh ibu ngahubungkeun antara urang ka sawarga tapi melalui jembatan di hadapna teh neraka jahanam. So, saha nu ngalangkung ka dinya sadayana. Tapi didinya katinggal orang yang taat dan orang yang tidak taat. Aya nu apa kana jembatan teh ngabelesat secepat kilat. Aya nu kitu. Saha eta? Rasulullah. Rasulullah kedahna secepat kilat tos blus ka surga calik ke di surga kedahna mah, tapi ternyata tidak. Beliau ingat kepada umatnya. Ngantosan di ujung jembatan itu bari pokna teh Allahumma sallim ummati ya Allah gitu. Hanya Rasul ka urang teh siga kitu. Ya Allah salametkeun umat abdi, ya Allah salametkeun umat abdi. Kacinta Rasul ka urang teh jiga kitu. Kalau Rasul mencintai kita, masa iya kita tidak mencintai Rasul? Naon mencintai Rasul teh? Mohon ngalaksanakeun salat, saum, zakat ya, sedekah, ibadah umroh, apalagi ibadah haji. Pan eta teh parentana teh tina Al-Qur'an tembus kana hadis Rasulullah nu disebat Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Makanya tadi walau anna ahlal qura amanu, lamun seug pangeusih negeri ieu ariman, lamun seug itu adalah sejumlah harapan. Naon margina ternyata pada kenyataannya teu sadayana jalma iman di negeri itu. Jangankan negeri sa-Indonesia, negara yang besar, tapi negeri sa-RT wae, negeri sa-RW bae, pan negeri tarupi-rupi di dinya mah kadang Al-Qura itu dihartoskeun kampung. Kampung naon namina teh eta? Sukamulya. Apakah di sini taat semuanya? Barangkali ada yang tidak taat. Karena orang sesekali melihat batur menuju saum, dinten saum telentah-lenteh lapar halabhab, no ieu mah ngadekul jajan sirop di pasar. Aya mah kitu? Aya. Sirop, baso, ngan bedana si warung teh dikuribeng eta teh, ditutupan, tapi kahanapna teu tamat. Pas urang nongeng keuluk seueur sampean di dinya teh. Pira ku sampean aya ari jalmina teu aya, bareng dibuka uluh pacampur nu jajan teh istri sareng pamangga. Satu pertanyaan. Kalau saja istri yang jajan pada siang hari di bulan Ramadan, kita jangan suudon dulu lah. Kenapa? Karena istri itu banyak rukhsahnya. Bisa jadi dia sedang hamil muda, bisa jadi dia sedang hamil tua, bisa jadi sedang haid, sedang nifas, nuju nganenan bisa. Ari pameget naon alasana? Nuju jajan bakso siang-siang di pasar, naon alasana? Mencret paling oge. Salatri. Ngadak-ngadak tuh, sauna teh pakades seueur anu tiba-tiba panyawat mah gitu ya. Panyawat mah sing kuring mah teu kieu. Wallahu a'lam. Da Allah mah menyaksikan semua itu sami'un, Allah mah maha mendengar. Basirun maha melihat. Ya mah urang omean mah diri urang ya Allah. Andai saja penghuni negeri itu seperti itu keadaannya, mana ada Allahnya kapangeusieun negeri nu tadi. Makanya sekian waktu kita melihat seueur pisan bencana-bencana yang terjadi di muka bumi ini, termasuk di negeri Indonesia teh. Mun orang mah zaman iman bakal emot ya Allah jangan-jangan. Ya Allah jangan-jangan. Allah nuju mere pepeling ka urang atanapi nuju nyingsieunan, nuju nyiksa bisa jadi. Naon margina dipiarang iman henteu iman. Iman tadi dibagi tadi tanya kan aya al imanu bil tadi teh ibu ma'rifatun bil qalbi kahiji dikanyahokeun ku hate. Kaduana wa iqrarun bil lisani dikedalkeun ku ucapan. Oke anu katiluna wa amalun bil arkani. Yang manu iman teh hatena jeung ucapanana jeung perilakuna teh nyambung. Leres teh. Ibu-ibu sareng bapak-bapak ayeuna aya di majelis taklim. Maka ini ciri bahwa orang yang beriman itu begini cirinya, betah na pangaosan begitunya. Pada tumaros ibu-ibu di dia rajin ka pangaosan?
Sakapeung, rajin atanya sakapeung. Jadi kalau ibu-ibu ingin memerdekakan diri kita sendiri dari kungkungan dosa-dosa dan kesalahan, seringlah hadir di majlis taklim. Ibu-ibu nganggo acuk merah putih, sekarang ada yang merah putih ya? Putihnya suci, sing suci hati orang. Ari merahna berani apa? Berani melawan setan, berani melawan musuh, karena negeri ini akan beres lamun setan-setan itu terkalahkan dengan nafsu-nafsu kita. Ulah tibalik cicing di negeri anu seke endah napan batur teh kabitaheun ku negeri urang teh. Duh, mana disebut-sebut ti kapungkur teh. Negeri Indonesia itu adalah subur, makmur, gemah, ripah loh, jinawi. Duikeun ka digambarkeun lagu kus plus mah kolam susu. Apa keneh teh kolam susu? Kolam susu. Anda seseorang pulang dari leuweung kitu takut jatuh, maka ngambil tongkat. Sesudah sampai ke rumah tongkatnya ditancap asal-asalan, jadi sirungan. Kenapa itu? Bakating ku suburna. Yang jadi pertanyaan, apakah sekarang masih sesubur itu? Apakah Indonesia masih indah seperti itu? Ataukah sudah banyak tangan-tangan jahil yang mengganggu negerinya sendiri? Pertanyaannya banyak. Sabaraha urang anu mau tangkal kai ditebang secara ilegal, dikamanakeun, dijual we keur kahirupan manehna. Teu apaleun murukana Allah teh nancepkeun tangkal kai teh keur naon? Eta teh pakuna, dipaku tasi gunung teh ku tangkal kai sareng ku bebatuan supaya taneuh bisa tetap di situ. Ari pohon-pohonna ditebang, batuna dicanakan, golosor weh longsor, saha nu cilakana. Kadang rakyat yang lain tidak tahu apa-apa, nah ari kabinasaanana dugi ka rakyat kecil sekalipun. Tabut sedih mun emut kadinya. Naon margina ibu-ibu sudah teu ngemplos seperti dulu Indonesia itu. Yanten ayeuna kanggo urang kumaha cara ngehirupkeun negeri ieu teh, berarti parios kaimanan beres henteu. Parios katakwaan beres henteu, karena orang yang beriman dan yang bertakwa tidak akan ingin mengganggu negerinya sendiri. Nu kapalaina teh hoyong ngamajengkeun dina sanes kantenna. Insyaallah orang doakeun mudah-mudahan para pejabat dugi ka rakyatnya, para pemimpin yang dipimpinnya semuanya menjadi orang-orang yang beriman dan bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Cuma disebut-sebut iman juga akhirnya dibagi-bagi. Iman teh dibagi genep, sadana ge apa? Iman ka Allah, ka para malaikat, kana kitab-kitabna, ka nabi sareng rasulna, iman kana poe kiamat, dan iman kana qada sareng qadar. Tuh genep rukun iman teh. Tapi otomatis ketika orang sudah tidak iman kepada Allah, imbas kana sanesna. Da ka Allah na geus teu percaya tuh ibu geus teu nganggap. Aya nu kitu jiga nu tadi geus teu nganggap, ketika diparentah saum teu dilaksanakeun, salat teu dilaksanakeun, padahal Allah teh semata miwarang itu semua teh nyaah kanggo urang supados salamet dunya rawuh akhirat. Naon margina atuh da upami wajib kan kitu tandes. Al wajibu mayusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Yang disebut wajib itu mendapat pahala apabila dilaksanakan dan mendapat siksaan apabila ditinggalkan. Jadi mau tidak mau nu ninggalkeun salat 5 waktu alasan apapun, maka ku Allah bakal disiksa lamun teu tobat. Sami tadi nu salat, anu zakat, anu saum kan eta teh wajib bungkul ya. Malih nu wajib bungkul ge teu cekap kedah disemor ku pasunatan. Nalika Rasulullah tumarosan ka hiji sahabat, kamu mau minta apa? Mumpung aku ada di sini. Tuh Rasulullah bakat teu kubalaban. Sok mumpung aku ada sini, kamu mau minta apa? Sahabat teh nyuhunkeunna teh di luar dugaan. Satu aja Rasul, nanti kalau di akhirat aku ingin bersama denganmu di dalam surga. Hoyong sareng Rasul di surgana. Waduh, ya bae. Rasul ini luhur pisan kapala teh. Coba bisa diganti dengan kapala nu sanesna. Kumasoranya henteu Rasul anu hoyong eta. Maka Rasul ngawarna mangga pami kitu mah sing seueur pasunatan. Tuh pasunatan ge dipiwaran kanggo dilaksanakeun. Maka ibu-ibu mangga emot ka negara Indonesia cinta urang perbaiki ini sok bu leubetan di majelis taklim itu isi ibu-ibu da kasibukan mah sadana ge aya atuh ari jami di pasian waktu sabaraha sadayana sami 24 jam tapi kan Allah ke bakal menilai anjeun mah 24 jam teh ngaji Quran henteu tuh tadarus di masjid henteu tuh ka majelis taklim henteu tahajud henteu, salat duha henteu, rawatib henteu, kemana?
Padahal waktu 24 jam teh sami batur ge sakitu. Maka nanti di yaumil akhir ketika dibuka kitab catatanana awon ngajerit pan eta jalmi. Rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusula. Ya Allah cenah wangsulkeun abdi sadaya kadunya barang sebentar saja handeul ka karatorojo da baheula pirang salat teu salat pirang hade ka Allah teu hade pirang hade jeung tatangah henteu maka cek manehna atuh wangsulkeun kadunya sakedap teh ke pamitos kadunya abdi bade nyumponan panggara Gusti sareng bade nuturkeun jejak langkah Rasul saur Allah teh euleung kahayang teh telat teuing pandunyana geus teu aya dunyana geus hancur untung Gusti Kuring dibahasna ayeuna berarti kanggo urang masih banyak waktu sok upami nu tadi merod horea maca Quran teh sok perangan saha eta teh nitah males teh setan saha deui ngaosan Quran itu bu meuni teu aya nu teu hebat atau bergumul dengan Al-Qur'an mah macana per huruf ibu-ibu dipasihan kasayan 10 maca Quran teh nya sahuruf we pami ibu maca nu kieu sabar huruf Bismillahirrahmanirrahim sabar huruf dan can pernah dihitung di baheula oge atuh nya cacakan eta teh kabula-kabale ya Allah berapa ya ketika dietang teh ibu 18 huruf Masya Allah jadi kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim teh kenging 180 kasayan nah teu peryogi ku kasayan eta ternyata banyak orang yang tidak menyebut bismillah tidak menyebut alhamdulillah pada surah Allah sok atuh baca ibu-ibu nuju enjing-enjing riweuh di bumi teh ngepel mah nyeuseul mah masak mah riweuh teh bu riweuh pangriweuhna pisan rek masak duit eueuh eta riweuh pisan yang punya gimana ini nu muncul amek-amekan nu muncul uring-uringan ceuk Allah aduh kumaha ieu teh teu pamenuju sibuk jika kitu setel murota di bumi ya disetel aja murota saha nu ngaosan saha lain mah mudah pisan atunya dikana tipikeun sing tarik urang ngadangu bari nyeuseuk ngadangu bari ngepeng ngadangu maka ijami nu ngadangu aosan Quran kenging ganjaran kenging la'allakum turhamun mereka itu akan mendapat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang lengkapi deui kumaha cara iman ka Allah teh, kumaha cara iman ka malaikat teh, kumaha cara iman kana poe kiamat teh. Iman kana poe kiamat itu jami nu gura-giru ngalakukeun kahadean di dieu bisi kaburu maut kan kitu nya. Iman kana poe kiamat teh berarti kita sadar bahwa kita akan mati. Bilih sim kuring bade tumaro saha nu bade ditayun. Mangga tuh kan pasurung-surung. Sur bapak-bapak teh mangga ibu-ibu heula kitu. Cek ibu-ibu punten, mangga bapak-bapak heula. Ternyata untuk mati itu tidak mau, tapi mati itu satu kepastian. Surah Allah. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal datang kepada mereka itu teu bisa dipajukeun, teu bisa dipunurkeun, dalah sadetik oge. Ya. Maka jaminu iman sareng nu takwa numbutkeun tadi sok pangeusieun negeri teh sing iman jeung takwa naon eta teh nu iman jeung nu takwa teh anu nyaah ka negerina anu ngamomole negerina teh cekap kuno tadi mending ngajengjeng tadi kegiatan itu ya ada pentas senina ada pentas musikna tapi sim kuring kamari-kamari meni kecewa reuas keung sedih kenapa ngaos ka hiji tempat sami ibu ngaos ka hiji tempat ka hiji kampung di dinya teh ibu nu ngaos teh biasana nu sumping 70-an harita nu sumping mung 37 ditaros ka usadna teh usadna geuningan nya kedikan ibu kunaon ya aduh usada punten pisan nuju naronton main rebutan oh iya begitu ya jadi nonton main rebutan oh iya enggak apa-apa sang sim kuring wios dan namina ge nuju dintenan kieu nu hiji nuju naon cenah bu biasa we permainan teh nu kitu cuman nu hiji deui reuas usad cenah kecewa abdi mah enggal we wangsul moal alhamdulillah ayeuna kabujeng ngapangosan alhamdulillah bisa membagi waktu nah kecewa kumaha ternyata karang taruna ketika karnaval non abring-abringan ibu-ibu ternyata ujung-ujungnya gelut ya Allah di hari kemerdekaan gelut kok bisa kumaha atuh ternyata ibu-ibu sateacan ngabring teh ngalaleueut heula arak alkohol nah itulah ibu perusak bangsa yang seperti itulah lah masa merayakan hari kemerdekaan kok dengan alasannya seperti itu ketika ditanya meni babari ngajawabna nah make marabok heula supados abdi pede cenah kitu ya Allah ai pede teh naon pimpinan daerah atau pede teh percaya diri ya Allah
meni salah pisan emutan teh. Apan tadi oge mun iman jeung takwa Allah bakal ngalungsurkeun barokahna. Iya anak bangsa yang kita harapkan menjadi penerus ke depan malah rek ngabring rek ngarayakeun ngareah hari kemerdekaan teh malah mabok heula. Lupa lagi ya bahwa mabok teh diharamkeun ku Allah dina Al-Qur'an. Innamal khamru wal maisiru kaditun teh rijsun min amali syaiton tuh logika tegas gitu. Rijsun itu najis muncul bahasa orang ya. Min amali syaiton tong dituturkeun eta teh pagawean setan. Ari jami anu punten tadina ibu-ibu nuju sadar ngaleut alkohol jadi teu sadar. Tibalik ceuk Allah teh kuduna mah nu teu eling kudu eling. Ieu mah nu eling jadi teu eling. Astagfirullahaladzim. Ibu-ibu sapertos kitu nih meni sareng sim kuring sareng ustad nyebatkeun naudzubillahi min dzalik nyebatkeun kitu. Margi naon deudeuh teuing ceuk Allah teh ieu negara Indonesia teh sakitu cantik, sakitu indah. Piraku pangeusina rek kararitu kitunya. Kumaha tuh kadituna margi kan ibu-ibu tina iman wage bakal naik deui kedah kana takwa. Tina iman teh kana takwa tuh. Ari iman teh teu cekap, kaluhurna jadi takwa. Dupi takwa naon hartosna takwa? Naon takwa teh? Kadang masuk itu ka putra-putra teh ujang nyai ari hirup sing takwa deuleu nganggo deuleu teh. Naon mamah takwa teh teuing edas engkau mewarang takwa tapi teu apa. Takwa ku bahasa anu babari mah sieun takwa itu. Orang yang bertakwa itu jamin nu sieun ku sasieun ku Allah. Emang kedah sieun ku Allah nya kedah atuh. Sabar kalina Al-Qur'an nyebatkeun wattaqullaha ye aranjeun geureusieun ku Allah teh. Naon kedah sieun ku Allah teh? Da Allah eta nyiptakeun neraka teh Allah. Saha nu ngagebruskeun manusia kana neraka teh kan Allah. Kudu sieun atuh. Siksaan Allah mah bade di dunya, bade di alam kubur, di alam ba'at, di alam mahsyar, di alam hisab, di alam jaza. Sadana pikasieunna. Nu mawi na Al-Qur'an teh kan teu aya bahasa nu ringan siksaan neraka mah. Aya adzabun alim tuh. Nah atasna adzabun alim. Siksaan nu kacida peurihna. Aya adzabun syadid. Siksaan nu kacida rongkahna. Aya adzabun muhin. Siksaan nu kacida hinana. Aya oge adzabun azim. Siksaan nu kacida gedena. Jadi siksaan Allah itu tidak kecil tapi ageng. Eta margina sieun atuh ku Allah. Kumaha cara sieun teh mun tadi parentahna laksanakeun, cegahanana tinggalkeun, ulah tibalik. Ternyata Rasulullah itu jamin nu paling cerdas. Da sifat wajibna ge Rasul makan fatonah. Fatonah itu cerdas. Ya Rasul. Dupi ibu-ibu cerdas? Cerdas ibu-ibu? Eta upami ngapalkeun kumaha babari apa tanpa babari hilang. Barho teh ari bubar ari poho. Aya nu hebat pisan can bubar geus poho aya nu kitu. Tapi sore ibu teh Bu Ella da dulu mah enggak begini, saya teh juara gitu loh dulu. Ya alhamdulillahnya. Bios aya nama teu kedah ngemutkeun tahfidz aya nama. Ibu mengerti saja ya. Karena ibu anu ditarusan enak, terus apa sabarajud tidak cocok kepada ibu-ibu ya. Naon anu ditarusan ibu terus ngartos teh acan menjadi umat Islam itu seperti apa. Maka ketika ibu keluar gelemreng nganggo kudung panjang, pakai kaos kaki, angkat ka masjid, itu ibu yang mengerti teknik itu. Naon margina oke itu istri mah kedah kitu. Di kudungna teh nutup sakujur awak, ti luhur sausap rambut, berikut ketome. Kahandap sahibas dampal berikut tuh hari geus disebat ketome mah roromeheun apa ditutup sadayana ya Allah. Hareudang teu hareudang, jangan nyebat tidak hareudang, tapi nah berpikirna hareudang di dunia mah segini bisa ditanggulangi, tapi lamun hareudang dina neraka bade kumaha cobi. Karena Allah benci kedana nutup orang ari ente. Bade tumaros sa ibu-ibu kita garulis kieu teh ayeuna unggul atan tiap dinten kieu. Upami dipipir ke di kudungna kieu teu atau nuju popoe di kudung teu. Mudah-mudahannya munga dinten margi naonna kenah mayeng teh kan Rasul teresepeun teh kana amal manusia anu mayeng teh mayeng sekalipun kecil. Sapertos ibu maca Al-Qur'an pami sajuz abot teuing ibunya setengah juz abot keneh saparapat juz abot keneh 2 jajar enggak lebih dari 2 jajar tapi 2 jajar teh mayang tiap tos subuh 2 jajar enjing sakitu deui enjing sakitu
kitu deui maka saur Allah hebat. Itu adalah notifikasi cinta ka Rasul teh nyaeta amalan anu mayang sekalipun kecil. Ya banyak. Jadi berpikirnya ulah ruas teh abdi dari riweuh atuh isuk-isuk teh mohon saayat teh atuh. Kamu tidak seayat 2 ayat atuh, tapi engingna kitu deui, maka saur Allah tah ieu nu bakal numbuhkeun keimanan sareng katakwaan dina dirina teh. Amin ya rabbal alamin. Jadi iman kana poe akhir teh sanesna narosun, bener narosun mata satu iraha atunya kiamat teh ira bukan dipertanyakan. Rasulullah sendiri tidak menjawab ketika ditanya mata satu kapan kiamat itu. Kata Rasulullah narosun eta atuh inna ilmaha inda rabbi, kana ilmu ngeunaan kiamat mah eta teh mung uninga teh mung Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun orang bertanya tentang kiamat ku Allah dibalikeun ku Rasul teh ma adaddalaha tong narosun wae kiamat iraha, tapi cenah balik bertanya ma adaddalaha, kamu sudah siap-siap seperti apa untuk menghadapi kiamat tuh. Kata rasana teh neumagkeun hate urang. Non margina bet narosun kiamat persiapkeun we. Tos sakumaha eta amal. Sedangkan ayeuna ku kematian itu aduh ibu-ibu bikin kita kaget, bikin kita terhentak. Seueur pisan jami nu diberitakeun ibu-ibu teu naon-naon cucul pupus leres kitu ibu. Pagi-pagi ngobrol sama kita di pasar gak apa-apa, sehat gak apa-apa. Nah lohor diberitakeun pupus, ibu jauh kulahek we tos tuang dina na kursi makan keneh kulahek di parios tos pupus, malah dina yeuna mulutna punten dina bahamna masih keneh ada tersisa apa itu nasi-nasi. Nah hanya jika gitu. Dan tadi dina Al-Qur'anna di mana geus datang aja teu tiasa dipajukeun, teu tiasa dipundurkeun. Terus yang kita pikirkan mun urang didadak maut juga gitu, ibu-ibu reuwas teu reuwas. Karena takut ketika didadak siga kitu teh eta bekal teu acan cekap. Leres teh Bu? Kacaroge awan keneh mun ibu-ibu aduh pan aya istri nu capetan kacarogena. Aya tadi dia nu kitu. Aduh yang menjawabnya tuh bapak-bapak reuwas kali ya. Aduh seueur katanya. Kan margina tos eti dituna ibu-ibu lamun nyarita teh sok hese eureun lamun nyarita teh norowelan. Padahal dia sendiri yang salah. Ya, contohnya kayak gini carogena teh, mah mama ka mana wae teh ini ku bapak dipilarian moal teh 7 jam 5 sontak. Wajar kan carogena roskeun teh. Bapak, mama ka mana wae ti enjing di ka jam 5. Nembe torojom nih bapak tos berkah ditu berkah dia. Di chat teu ngawalar, di telepon teu ngawalar, mama kumaha? Meni tatanya teuing hayang atuh ulin kitu. Hayang atuh ulin tatanya teuing. Bapak iraha nyanak jalan-jalan ka abdi. Abdi ka pasar baru aya nu mawa jeung kana mobil jeung di jajanan. Nyamilu we kitu. Jawabna teh. Salah tidak salah. Karena yang salahnya bagi istri itu tidak meminta izin kepada suaminya tuh nya. Jadi izin teh Bu penting pisan kanggo ibu mah. Upami ibu angkat ka mana bae teu diizinan ku caroge, maka perjalanan di jalan itu Bu dilaknat ku malaikat sepanjang jalan itu. Nuju jajan tadi kan di pasar baru jajan dilaknat. Nuju jalan-jalan dilaknat, Ibu. Nuju kenapa kesalahannya tidak meminta izin suaminya, tidak enak seperti itu teh. Ibu mah moal sekali-kali deh gitu. Berarti oso. Ibu moal sekali-kali deh gitu moal berarti oso. Tuh ibu mahnya dipancing eta ku Bu Ela tuh moal sekali-kali deui. Bu Ela masa iya sih ka pangaosan kedah nyungkeun izin? Ih, ka mana? Mau ke pengajian juga mun secara ge ibu teh. Hari Ahad ibu angkat ka pangaosan, anjeunna nuju aya di bumi. Bapak abdi bari ka pangaosan. Mah tiasa liren heula nya aya nama enjing deui we. Tos liren. Ibu-ibu tong maksa meni boga salah kita teu baleng teuing. Batur mah atoh boga istri solehah teh. Aku kukulutus nu soleh mah moal kukulutus nya banyak seperti itu. Jantan untuk mengarungi kehidupan ya Allah sesah jadi zaman iman teh sesah jadi zaman takwa teh. Tapi periogi terasa diulik ilmuna. Tah iman kana poe akhir teh adalah orang yang ketika emut kana maut reuwas. Aduh tos sakumaha bekal abdi seperti itu. Mudah-mudahan pengajian kita sore ini menjadi bekal untuk kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Majeng kana takwa ibu-ibu. Takwa teh seueur dihartoskeun teh sieun, waspada, ati-ati. Tapi aya ibu-ibu sakedik rada dipanjangkeun hifdun nafsi amma yu'timu. Nu disebut takwa teh nyaeta ngajaga diri tina milampah dosa. Tah. Ngajaga diri tina milampah dosa. Jadi bade ngalakukeun dosa teh teu cios karena langsung emut ka Allah. Asok itu ibu. Asok ibu teh bade kukulutus nama ge dasarnya boga salak rek nyebat salaki. Dasarnya boga
emut nu kukulutus teh dosa jorek we. Nah mamah teh diteraskeun henteu tah eta teh takwa kitu henteu ibu-ibu kitu henteu atau dituluykeun tepikeun ka koredas tuh ya diteraskeun dugikeun ka koredas ibunya tuh. Karena ibu-ibu itu bukan berhenti sholatnya. Tadi ke sholat mah mayang. Sholat, bahkan sholat sunat. Tapi ieu nu sok ngareksak bahasa orang atau amal orang teh buka hiji kukulutus. Dosa teu kukulutus? Dosa. Osok. Sekali deh. Dupi kukulutus dosa? Dosa osok. Tuh, osok. Cenah. Dupi amak-amakan dosa? Osok. Tah. Tah eta nu karan itu Allah ya Allah yanten tahajudna bade dikumahakeun atuh nya ari eta maca Quran bade kumaha jadi kedah seiring sejalan anu saena maju anu awana mundur kitu kedah nama ya nu sae maju nu awan mundur ulah sawang sunah nu sae maju nu awana ge maju eta teh aya Islam nu kitu sagala osok ibu dupi ibu sok salat ih kan tenan apa eta teh wajib dupi ngaos Quran ih kan tenan abdi mah ti kapungkur dope eta ka majlis salim oh eta mah abdi mah saminggu ge 3 kali dope kukulutus osok karesep abdi eta tuh nya segala dilakukan atau kumaha makanya ada kan orang yang terperangkap di mana di benteng Al-Araf batur mah blus ka surga ieu mah terperangkap di benteng Al-Araf kenapa karena amanah sami 50 sae 50 awon bade kumaha eta teh 50% ka saya, 50% ka awonan. Ini mau dimasukkan ke mana ini? Lebat kana sawarga, apaan tadi dosa ge setengahna. Lebat kana neraka, apaan saya ge setengahna. Maka orang yang seperti itu ibu-ibu disimpan heula di benteng Al-Araf, disiksa batinna ku Allah Subhanahu wa taala di situ. Sedangkan ibu ari ngadoa geuning waqina adabanna tebikeun Gusti abdi sadaya tina siksaan seuneu neraka berarti mun ngadoa anak kitu tong nyumpang simpang ka mana-mana heula nyimpang ka benteng Al-Araf ulah nyimpang kana neraka ulah hoyong blus saya langsung ka mana ka sawarga kumaha carana mohon bekal kasayanana diseueuran ka awonanana disakedikan dari sama sekali beres mah tina dosa mah mungkin karena manusia itu tos disebatkeun ti awana kullu bani adama khata'un. Setiap Bani Adam teh kungsi salah. Laras gitu. Dupi bapak-bapak sami kantos lepat. Kantos. Sering eta nepi kantos. Tapi anu sae teh sanes nu teu kantos ngadama dosa. Da tidak ada Nabi Adam sekalipun membuat dosa. Nabi Ibrahim membuat dosa. Saingan nalika disuhunkeun geuning ku umat Rasul nu bring ka ditu bring ka dieu karena mayunan persidangan di paeun Allah soak gempur, aduh gimana ini ya maka berkah itu berkah Nabi Adam nyongkeun bantosan aduh cenah junjunan Nabi Adam abdi sakedap di sidang di penden Allah abdi tulungan ieu ngadeg-deg kumaha Nabi Adam kamu itu salah kok minta bantuan dari aku katanya kamu tahu kan kesalahan aku dulu apa yang diusir di langit teh diusir di surga teh karena aku ngabantah ka Allah harita kabeunang ku setan ku iblis teh bikeun ka diusir tah kaula teh era teh boga dosa eta teh mempertanggungjawabkeun ge ayeuna ge ngadeg-deg ka ditu neangan deui tuh Nabi Adam ibu tidak sanggup Nabi Ibrahim tidak sanggup Nabi Sasa teu sanggup nya dugi ka Rasulullah nembe ku Rasul ditanggulangi ya sudah baris heula di dieu naon margina ke mun aranjeun dikersakeun ka syafaat ti kaula maka aranjeun bakal salamet eta kelebihan Rasulullah gitu ya makanya cintai Rasul dengan pasti ulah api-api jadi umat Islam tapi tebih di Rasulullah karena Rasul sendiri tadi ngantosan di ujung jembatan salim ya Allah selamatkan itu umatku ya Allah seperti itu ya mudah-mudahan orang kalebet jamin cinta ke Allah cinta ke Rasul amin ya rabbal alamin ibu-ibu mangga takwana teh Bu aya hiji takwa teh nya 4 huruf takwa teh Bu taqwa opat huruf na bahasa Arab teh aya ta aya qaf aya wawu aya iya 4 huruf nya ta qaf wawu iya tos uninga ibu singkatan tina naon eta teu acan hilap teh ya tanapi da teu acan kantos nerangkeun susah daerah mah mun da neme ayeuna pangaosana naon pada sering diterangkan ku simkuring cobi nya salangkung aya ta aya qaf aya wawu aya iya ta na teh singkatan tina tawadhu jadi jamin takwa mah kedah tawadhu teh naon rendah hati tidak sombong emang aya jamin sombong sanes aya seueur atuh komo lamun diri ngarasa
kelebihan dari yang lain teh meni sombong, rasa pangbeungharna sombong. Aya nu beunghar sombong? Aya. Nu geulis sombong? Aya. Nu pinter sombong? Aya. Jadi pejabat sombong ada? Ada. Karena merasa bahwa saya lebih dari yang lain, ceuk Allah tibalik menyikapi hirup teh. Kudu nama tawadu ka Allah. Kenapa? Karena aku diberi lebih olehmu ya Allah. Jadi aku lebih takwa kepadamu harusnya. Maka Nabi Sulaiman itu luar biasanya hebatnya. Nabi Sulaiman dipasihan harta kan seueur pisan. Kasohor beungharna, kasohor pinterna, kasohor rajana. Tapi anjeunna mah teu aya sombong sakedik oge. Kenapa? Semakin berpikir, aduh seueur pisan ya Allah masihan ka abdi, semakin ciut di hadapan Allah. Maka babacaanna teh hada min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Ieu teh sadayana kurnia cenah tisah ti pangeran kaula. Tapi pangeran kaula masih yang kurnia jiga kieu teh liyabluwani bade nguji ka kaula ashkuru am akfuru. Apakah aku bisa bersyukur ataukah berkufur tuh, Bu? Kitu Nabi Sulaiman menyikapina teh. Yanten bujang-bujang sombong kalau kabeuki isin, beuki sieun ku Allah teh namina teh tawadu. Mangga orang turutan ibu-ibu yang menjadi pejabat sok tamihanku tawadu, karena sanes gagal justru pejabat yang tawadu itu dicintai rakyatnya. Betul Ibu? Ingat tadi tos aya dukungan meniseur kakubi, teruskan berarti ibu itu cinta kepada pejabat setempat, itu Bapak Kades. Amin. Bapak Kades mudah-mudahan benar menjadi orang yang dicintai, menjadi orang yang didukung. Karena kalau rakyat mendukung seperti itu berarti tos kahartos sareng karaos. Mugia Bapak Kades ngartos kana agama. Coba kalau pemimpin tidak mengerti kana agama, kumaha meureun ripuh nu dipimpinna oge. Urang doakeun kalebet Pak Kades mugia lancar, mugia barokah kenging jabatan ti Allah teh. Amin ya rabbal alamin. Pokoknya kitu masyarakatna oge ku Allah sing dipasihan keimanan sareng katakwaan. Karena iman dengan makmum itu, imam dan makmum akan saling mengingatkan. Bakal tawasau. Upami pamimpinna rada ngagiclak dan nami ngagejalmi teh yang adi emotan ku bahasa nu santun atau sawangsulna nu lepat rakyat dengan penuh kasih sayang diwartosan. Makanya tawasobil haqi wa tawasobis sobri. Nah eta pisan nu bakal salamet mengarungi waktu yang kita hidup di dunia selama ini. Begitu ya. Kayak tawadu teh tadi rendah hati. Kade bapak-bapak sang ibu-ibu coba ini dibagi Bu, elang ini baru membahas itu ya. Yang kuring mah tos dikapungkul ka mama ge abdi mah tawadu, abdi mah. Oh, meni hebat naon Bapak? Tara mawa duit. Heuh, eta mah tawadu teh tara mawa duit eta. Ieu mah tawadu rendah hati. Tos kitu ditamihan kana khof itu qanaah. Qanaah itu menerima apa adanya. Tumarima kitu ka Allah teh. Mangga Bu sakumaha we pamasihan Allah. Kan kadang teu sami pamasihan teh nya. Ibu kaban saroge nge-Grab atau ibu-ibu sadar gaduh taksi online. Itu kan penghasilannya tidak sama. Terus teh enjing-enjing eta mah nyetorkeun teh aduh meuni seueur mama alhamdulillah rezeki ti Allah meuni seueur. Ku ibu disuhun dipeuleun saroge teh bari nganuhunkeun. Ari enjingna sakeding sami nganuhunkeun keneh. Itu pasian sakeding. Nah itu mendingan sakil atau mah gemahi dijewang bari disebatkeun moal mahi dulu tak kitu kadenya istri mah aduh teu keng pisan. Jadi modal utama istri nu salehah mah adalah qanaah menerima apa adanya. Bangsa Indonesia menerima apa adanya memang kedah, tapi nu kedah pisan teh mah dina Quran makan dina Quran dina hadis anu seueur masihan kana sakeding. Makanya muncul ada istilah zakat, ada istilah infak, ada istilah sodako. Eta teh kanggo mengayomi. Jadi anu beunghar mah nyaeta ibadahna teh nggunakeun hartana. Keluarkan zakat itu wajib hukumna. Nah beti kaluarkeun apa dina harta urang teh aya hak nu sanesna. Perhatoskeun tuh aya saha aya al fuqara orang fakir. Aya al masakin orang miskin. Aya ad-du'afa orang-orang lemah. Jadi anu beunghar masihkeun hartana sapalih tidak banyak. Sapalih. Kan aya dina surat Al-Baqarah nu kieu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jamin takwa itu cirinya adalah apa yang kami berikan kepada mereka rezeki itu maka yunfikun mereka menginfakkan. Jamin nu ngainfakkeun sebagian hartana teh eta teh nuju ngamumule negerinya sendiri.
Naon margina ibu-ibu, maka sejahtera rakyat teh da anu beunghar inget kanu miskin. Pan aya cenah Bu istilah barudak ayeuna atanapi istilah orang lain. Nah, hanya raraosan teh nu beunghar beuki beunghar, nu miskin beuki miskin. Aya istilah gitu? Aya. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Asal lagu dangdut eta teh nya. Tuh apa kaum irama. Nah, kalau kejadian seperti itu mangga diwangsulan, diperbaiki. Mungkin orang itu sedang lupa kedahna nu beunghar teh mere ieu kalaka memperkaya diri sendiri. Jami nu memperkaya diri sendiri otomatis sudah melupakan Tuhannya dan melupakan manusia. Padahal orang hirup teh kendah sae ka Allah, sae ka pada manusia. Istilahna aya hablum minallah, aya hablum minan nas. Ka Allah sae apa nu marentah infak teh Allah. Nya, ka manusia kedah sae. Naon magina? Apaan tadi? Saling memberi, saling menerima. Malih mah anu masihan mah hebat, dipuntenna ku Rasul oge nu mere mah langkung sae tibatan anu dibere. Nya? Al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Sok atuh mere, tapi sanes pupujian mere teh. Da memang kitu kedahna. Ternyata jami nu masihan harita geus langsung pok teh di pasihanna teh. Hatur nuhun Bapak, hatur nuhun Ibu, jazakumullahu khairan. Naon atasna teh? Jazakumullahu khairan. Mudah-mudahan Allah masihan balesan ka salira, ka aranjeun sadaya kuno langkung sae. Jadi jamin membagikan hartanya itu, maka langsung disambut ku Allah bakal digentosan kuno langkung sae. Amin ya robbal alamin. Ya. Malih malaikat nuturkeun dugeun ka waktu subuh eta teh, ulah lali. Pokoknya mah bapak ibu anu seneng burang bere kalayan ikhlas karena Allah teu hayang kapuji ku sasaha, maka malaikat teh nuturkeun ka bumi ibu ka bumi bapak. Ada 2 malaikat yang hadir di rumah kita setiap subuh tanpa terlewat satu subuh pun ya. Bade naon eta malaikat teh dipiaran ku Allah. Nu hiji dipiara ngadoakeun sae, nu hiji dipiara ngadoakeun awon. Loh kok bisa seperti itu? Da jalmi ga aya 2 rupi, aya nu sae, aya nu awon. Aya anu balaba, aya anu keken, mengken, merege, eseca, jahe buntut, kasiran kedekut, korun. Ya eta teh nu pedit teh kitu. Maka anu tadi teh nu 2 teh ngadoakeun saur anu sae dasur Allah. Anjeun harus ngadoakeun yang baik ya kepada saeusi bumi ieu. Kenapa? Karena orang-orangnya ahli memberi. Maka saur malaikat teh kieu, Allahumma a'ti munfiqon kholafan. Ya Allah, mugi gentosan. Naon rupi notos dikaluarkeun ku aranjeunna sadaya di dieu ngagentosan. Pan ibu seperti itu. Masuk ke masjid kurilingkeun kencreng teh. Sabaraha pasaranana enak kana kencreng di dieu? Sabaraha? Pan sok ngodok pesak geuning, ngodok pesak bro sabaraha teh? 2.000. 2.000. Ya. Bronya tuh 2.000 katanya ya. Mangga eta mah kembali kepada kemampuan. Naon margina tadi ayatna tos di awas tadi ku ibu nu ngaos Quran. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Jadi memberinya mangga samampuna nya. Nu 2.000 kadang nilainya lebih baik daripada yang memberi 100.000. Aya kitu masih 100.000 aya tapi yang kapuji power nu kitu mah. Ya, mun bade lebetkeun we. Ieu mah kenceng tos caket dilipat-lipat terus asupkeun tungtungna cabut deui gitu. Terus kitu teh asupkeun deui cabut deui ceuk bantu teh si ibuna naonan nya. Si horeng teh yang katanggar aku 100.000 gitu loh. Yang lain 2.000 ngapain coba? Cek Allah ti balik tuh nu 2.000 anu meunang ganjaran teh anjeun anu ngaleleong ganjaranna. Kenapa? Karena memberinya dengan cara yang salah tuh. Setan deui wae, setan mah kumaha we ngagagalkeun teh bunya. Makanya sok lillah karena Allah ya. Karena ibu tos apa babacaanana? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi ibu-ibu kedah karena Allah apapun. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, tuhnya hidupku, matiku untuk siapa? Lillahi rabbil alamin. Kamu Allah nu ngurus sadaya alam. Makanya
Tadi qanaah, nu kadua menerima apa adanya. Jantan nu dibere ibu-ibu qanaah, dengan cara qanaahnya dia akan mendapat pahala dari Allah. Siga nu tadi hatur nuhun Kang sawios, urang silih doakeun mudah-mudahan sing cekap sok sanosa kedik oge, sing seueur barokahna. Namung hapunten bilih abdi teu tiasa ngahidangkeun tuangan anu mewah, kitu isi solehah mah. Maka nalika dihidangkeun teh sangu pulan haneut sambal goang terus we bade meser daging sapi dicoret teu kapeser. Coret deui daging hayam teu kapeser. Ngahanap ibu-ibu kana nog awis keneh teu kapeser. Akhirnya lari ke daging tahu. Tahu nggak daging tahu? Bener tahu mah teh tulangan dagingna wungkul kan? Udah begitu dipasak disiksa dipasak teh deui. Kumaha teh disiksa teh? Seperti itu. Tas itu dihidangkan bener cuma segitu tuh. Ieu sangu, ieu tahu bubuk, ieu sama goang. Bener cuma segitu. Bapak mung sakieu tinggalnya hoyong seuri tapi wios mudah-mudahan sing barokah. Dituang ibu-ibu kuduaan meni nikmat. Naon margina nu mere ridho, nu dibere ridho. Itu yang disebut negara bakal makmur teh. Ibu-ibu anu moal makmur teh kumaha nu tadi dibere seueur ge anger we teu cukup tepikeun ka hak batur ibu-ibu dijadikan milik manehna. Siapa itu koruptor? Itu adalah mereka yang mengganggu hak orang lain. Puguh tadi hak batur bikeun melalui zakat, infak dan sedekah ieu mah tibalik. Sudah banyak itu uangnya. Udah banyak ibu-ibu gajina, kenapa mesti mengambil lagi hak orang lain? Cek Allah teh telenges yang begitu itu. Padahal dina Al-Qur'an teh la tadzalamu, dina hadis la tadzalamu. Janganlah kamu saling mendolim. Jami anu juga tadi teh mendolim orang lain, terus teh mendolim negara bisa, ibu. Harta negara diruksak sedemikian rupa. Pada sadana ge apa? Mencuri itu adalah dosa yang sangat besar. Ya bonya. Mangga mudah-mudahan kapayun tampil orang-orang yang hebat yang tidak ingin merusak negerinya tapi ingin memperbaiki dirinya, ekonominya, pendidikannya dan segala sesuatunya. Amin ya rabbal alamin ya. Mangga anu katiluna waro itu bukan bahasa Sundanya. Bahasa Sunda mi abdi nanya ke si eta teu diwaro nya ku si eta tah. Eta mah waro bahasa Sunda. Ini mah waroon nganggo ain. Waroon itu hartosna teh apik sareng taliti dina milari harta tah siana tadi. Apik sareng taliti. Sanu kada apik teh carogena istrina. Coba kalau di dalam keluarga yang mencari rezeki yang mana sih yang wajib mencari rezeki teh? Suami, caroge mah kewajibanna teh maraban, makean, ngimahan, mondokan. Sakali deui. Maraban, makean, ngimahan, mondokan, tugas yang sangat berat. Jadi unsur memberi terus mun dina ilmu tasrif mah isim fa'il eta teh. Caroge mah mere jeung mere, makanya ibu kudu aduh si akang mah mere terus berarti kasayanana hebat. Lain dicarekan, lain dibageudang nya bonya. Aya nu sok ngabeudang carogena da mere artos sakedik aya. Nu mana coba ngacung, nu mana? Tidak akan ngacung pada nyumput isi. Nya kitu nya. Jantan al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Anu masihan teh langkung saya tibatan nu dipasihan. Ibu kadangna kieu aduh si akang mah gaduh ganjaran pangagungna wae di rumah tangga teh ari abdi kumaha nya. Nah, kadangna berpikirnya seperti itu. Jadi kang urang mah boleh dibalikeun di paraban urang mah. Di paraban, di pakaian, di imahan, di pondokan, ya. Unsur isi maf'ul istri mah di paraban, di pakaian, di imahan, di pondokan. Cing bade tumaros ka bapa sareng ka ibu. Dupi anu pangsarena teh nu mere ataupun nu dibere? Nu mere. Ari pangraosna? Nah, seperti itu. Jadi ibu-ibu teh posisi enak. Bapak-bapak posisi tidak enak. Tapi nah dina hadis beti balik coba. Nah hadisnya teh Rasul uritun naro faida aktsaru ahlihan nisa'u yakurna. Sesungguhnya cenah kaula teh ditemongkeun kana eusi neraka Rasul teh. Duh bener reuas eusina teh seseueurna teh istri-istri. Reuas teh Bu? Nah, reuas istri-istri seueur dina neraka. Ternyata ketika ditanya teh kufur kalau jadi salaki-salakina. Jadi teu tumarima. Naudzubillahi min dalik ya. Syukurkan apa yang diberikan oleh suami sekecil apapun, terus ngadoa, terus doakan, maka semuanya akan saling mengasihi dan menyayangi. Amin ya rabbal alamin. Nu kedah waro oge istrina deui. Kata mun caroge masihan atos biasana gajihanana teh sasasih teh 18 juta. Sakitu tuh. Oh bener awas ibu-ibu. Sabaraha atuh. Ya contohna atunya
mimpi aja gitu. Jadi gajinya teh 18 juta sasasih teh. Hari sasi berikutnya rempeg jadi 20 juta. Kan lebih 2 juta tuh. Tanyakan sama ibu. Bapak ieu nah aya langkungna di mana? Tuh eta teh istri nu waro seperti itu. Kenapa waro? Karena sieun nu tadi teu halal coba bade kumaha. Sedangkan nu dipikarido ku Allah teh nu halal kan. Sawa Rasulullah, sayati alan nasi zamanun la yubalil mar'u bima akhodal mala amin halalin amin haramin gitu gini. Nanti di akhir zaman itu akan datang cenah keadaan kepada manusia itu di mana seseorang sudah tidak peduli lagi cara mencari harta. Amin halalin apakah dari yang halal ataukah dari yang haram. Ayeuna tos kitu kan zamanna. Teu ditinggal halalna, teu ditinggal haramna asal kabeuli we. Asal kasorang gitu kan, nah orang mah tidak berlaku yang seperti itu. Ditaros dan kacau lagi bapak kayak sakeda bisa. Nah itu langkung 2 juta, nah itu atas naon. Cek carogena kieu mah lalakonna teh pan bapak teh gaduh dunungan teh seueur serangna teh. Bade diica sok ditataroskeun ka bapak cing pang nanawarkeun. Kemo nawar aya persenan insyaallah ditatauskeun ku caroge ibu teh. Ternyata lakunya di persen 2 juta halal tidak? Halal. Oh kieu bapak duh ya Allah langsung nyungkruk sujud syukur ka Allah nganuhunkeun ka carogena nganuhunkeun eta mah halal dituang oge teu naon-naon. Tapi ketika yang 2 juta itu ternyata ditaruhkeun ke bapak ieu teh naon? Apan mama peryogi ka uninga, apan dunungan bapak teh korupsi. Jadi cenah basa nuju bisik-bisik di kantor ku bapak ka kuping. Ceuk si dunungan teh eta saha di luar? Ucing cenah cek bapak teh. Nah ucing bisa disadak kitu bareng. Naon anjeun kita tadi dimohon bapak korupsi. Teu meunang dibebe aja ieu nya di persen 2 juta. Halal teh eta. Nah, itu haram. Ditolak sama ibu. No way. Punten bapak. Bujeng-bujeng 2 juta. Di pasien sakedik ke alim. Karena itu mah mau jadi kamaslahatan. Laras kan? Jadi yang apiknya itu harus dua-duanya. Suaminya apik, istrinya oge apik. Itulah sikap orang-orang yang bertakwa. Terakhir ya yakin ya yakin teh kumaha yakin we katangtosan Allah ayeuna kedah seueur rezeki teh enak kedah teu damang enak kedah keng musibah apan itu teh semua jalan ibu-ibu dipasikeun ka jalma nu iman mah malah diuji dengan keadaan apapun naon margina margi nu disebut imanna peryogi diuji ini imannya bagus atau tidak kan seperti itu jadi datanglah musibah itu datanglah apa tong diharapkan tapi ketika datang kita yakin bahwa ini adalah ujian dari Allah untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita ya. Nah, upami pangeusi negeri eusina kararitu iman jeung takwa, maka saur Allah la fatahna alaihim barokatim minas sama'i wal ardi. Maka kami bakal nurunkeun barokah di langit sareng ti bumi. Janji Allah teh kitu. Hujanna jadi barokah. Teras kana taneuh tutumbuhannya jadi barokah. Naon nu dipasikeun ku Allah ka urang teh jadi barokah sadayana. Kenapa? Karena syaratnya sudah ditebus yaitu iman dan takwa. Apang karena ditamahan walakin kadzabu. Tapi yang disayangkan kenapa di piwarang iman, di piwarang takwa teh teu nurut atuh maranehna teh kadzabu malah kalah ka ngabohongkeun. Ngabohongkeun kana naon? Ngabohongkeun kana ayat Allah, ngabohongkeun ka Rasulna, ngabohongkeun kana poe kiamatna. Maka cek Allah maaf. Kalau kami bertindak fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lamun aranjeun teu tumbuh teu taat kan aturan tadi, maka wayahna kami bakal nyiksa maranehna bima kanu yaksibun dilantarankan hal-hal anu diusahakeun ku maranehna. Jadi lamun teu taat wayahna turun siksaan. Kurang ngarep mudah-mudahan itu yang namanya puting beliung bukan siksaan. Itu yang namanya gempa bumi bukan siksaan. Mudah-mudahan ya Allah lindungi bangsa Indonesia ini dengan cara menyadarkan mereka dengan nur hidayah tisalira Gusti dan pada akhirnya kembali orang-orang yang berbuat dolim itu sadar dan kembali ngamumulai dirina dan ngamumulai negrina sehingga kemerdekaan 78 tahun itu terasa oleh seluruh bangsa Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Tos wadatos sereup-reupannya cekap sakitu, cekap atuh pira kok bari dugi ka maghribnya. Cekap rupina sakitu kanggo ngawabagandi dibuka di bumi. Tadi Quran naon tadi teh? Surat Al-A'raf, surat anu ka-7 heg kueh diaos ayat ka-86 cobi. Nu kagungan tafsirna buka dengan tafsirna. Betapa banyak tugas kita yang harus dilaksanakan di negeri tercinta ini.
Sakitu rupina nu tiasa kadugikeun hapunten anu kasuhun tina kakirang sareng kalepatan. Ieu lebet ka Facebook, bilih ke palena nongton di Facebook, klik web Facebooknya Bu Ella. Nanti kalau sudah dari Facebook dimasukkan ke YouTube juga, ada channel YouTube-nya, klik Bu Ella, nanti ada murudul. Dari palai ningal ceramah simkuring di mana-mana se-Jawa Barat ada di situ insyaallah. Mudah-mudahan barokah. Sok sanes ibu-ibu teu hadir, tetep pangsang simkuring tapi ada di YouTube dan dimanapun IG, YouTube atau di FB insyaallah nya. Mudah-mudahan barokah. Sakitu rupina hapunten sakali deui bilih kalepatan sareng kaliruan mangga urang sami-sami ngadoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangabis sih. Haturkeun